Obat belas sifat kamu nuhu kodiron hartosna bukti Allah anu kawasa arila lawananana nya eta sifat kaunuhu ajizan hartosna bukti Allah anu apes ari dalil aklina nya eta annahu lau kana ajizan lam yujad syai'un min hadihil makhlukoti ari dalil naklina nya eta inna allaha ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Nazom aku idul iman sebuah ngaderesnya. Lami kenanya ok di awal atu. Yang dijajahat suara nak pilih kebujang seraknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ari aku idul iman eta ayat 50 perkara. Allah di nadana, di
Nanya eta kuwal
awal wal akhir wal zahir wal batin. Tilu sifat bako hartos nalanggeng Allah dehaya tungtungan arila lawana nananya eta sifat panam hartos naruksak Allah ari dalil aklina nyaheta anahu laukana fanian lakana hadisan wahuwa muhalun ari dalil naklina nyaheta waya beko wajuhu rabbika dul jalali wal ikram. Opat sifat mukhalafatu lil hawadisi hartosna beda Allah yang sakabehanu anyar teaya sarupana arila lawana nananya eta sifatmu masalah lil hawadisi hartosna sarupa Allah yang sakabe anu anyar ari dalil haklina nya eta annahu lau kana mumasilan lil hawadisi lakana hadisan wa huwa muhalun ari dalil naklina nya eta laisa kamislihi syai'un. Lima sifat qiyamuhu binafsihi hartosna jumenang Allah kalawan zatna demi kabutuhkan dan tempat sarang kanun tukeun ari lalawana nananya eta sifat ihtiyaj hartosna mikabutuh Allah kana tempat sarang kanun tukeun ari dalil aklina nya eta annahu lawi kajahi lamahalin lakana sifatan wa kaunuhu sifatan muhalun walawi tajai lamu khosisin lakana hadisan wa kaunuhu hadisan muhalun ari dalil naklina nyaheta inna Allahalaghaniyun 'anil 'alamin. Genap sifat wahdaniyat hartosna sahiji Allah dina zatna dina sifatna sareng dina damelna teraya bilanganana arila lawana nananya eta sifat anut hartosna bimbilangan Allah dina zatna dina sifatna sareng dina damelna ari dalil aklina nya eta annahu lau kana muta'addidan lam yujad syai'un min hadihil makhluqati ari dalil aklina nya eta qul huwallahu ahad. Tujuh sifat kudrat hartosna kawasa Allah
hartosna apes Allah ari dalil aklina nyaeta annahu laukana ajizan lam yujad syai'un min hadihil makhlukati ari dalil aklina nyaeta innallaha ala kulli syai'in qadir. Dalapan sifat iradat hartosna kersa Allah ari lalawananana nyaeta sifat karoha hartosna kapaksa Allah ari dalil aklina nyaeta annahu lau kana karihan lakana ajizan wa kaunuhu ajizan muhalun ari dalil aklina nyaeta iza roda syai'an ayyam fayakun. Salapan sifat ilmu hartosna uninga Allah arilalawananana nyaeta sifat jahlu hartosna bodo Allah aridalil aklina nyaeta annahu lau kana jahilan lam yakun muridan wa huwa muharun ari dalil naqlina nyaeta innallaha bikulli syai'in 'alim. 10 sifat hayat hartosna hirup Allah ari lalawananana nyaeta sifat maut hartosna maut Allah ari dalil aklina nyaeta annahu lau kana mayitan lam yakun qadiran wala muridan wala aliman wa huwa muhalun ari dalil naqlina nyaeta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. 11 sifat sama hartosna ngadamu Allah ari lalawananana nyaeta sifat somam hartosna torek Allah ari dalil naqlina nyaeta wa huwas sami'ul basir. 12 sifat basur hartosna ningali Allah ari lalawananana nyaeta sifat akma hartosna lolok Allah ari dalil naqlina nyaeta wa huwas sami'ul basir. 13 sifat kalam hartosna ngadawu Allah ari lalawananana nyaeta sifat hukmu hartosna pire Allah ari dalil naqlina nyaeta wa kallamallahu Musa taklima. 14 sifat kaunuhu qadiron hartosna bukti Allah anu kawasa ari lalawananana nyaeta sifat kaunuhu anu
tos ari dalil naklina nya eta dina nomor 14 nya. Salah. Jadi nomor 14 teh 14 sifat kaunuhu qadiron. Sanes kaunuhu nya tapi kaunuhu qadiron. Hartosna bukti Allah anu kawasa ari lalawananana nya eta sifat kaunuhu ajizan. Sanes azizan tapi ajizan. Ajizan sanes aziz tapi ajiz. Hartosna bukti Allah anu apes tanu hanapna ari dalil nakli na langsung ke nanak ari dalil nakli na ari dalil nakli na atawa dua nana disebatnya kan gantiannya asli nama dalil akli na sifat kaunuhu qadiron teh sami sareng dalil akli na sifat kudrot dipayanda sifat kudrot teh dalil akli na teh naon annahu lau kana ajizan lam yujad sayi'un min hadihil makhlukoti. Teras ari dalil nakli na nya eta munur deui innallaha ala kulli syai'in qadir. Supada selengkap dua nana disebatnya. Bade pas nyebutkan di dieu mah nu diseratna teh dalil sifat kudrot. Tah berarti dalil sifat kudrot teh tingali deui dina sifat kudrot. Pangna teu diserat deui teh di dituanana mah kangge naon? Kangge ngapalkeun. Jadi saalit-saalit dihapalkan lamun hilap tiasa dibuka ka pengker kitu tadina teh. Janten kieu? Ari dalil akli na nya eta katingali dina sifat kudrot atanapi diserat deui pamikir sama annahu lau kana ajizan lam yujad sayi'un min hadihil makhluqati. Teras ari dalil nakli na nya eta innallaha ala kulli syai'in qadir. Kok dua nana dicanak. Engga sareng sakali deui. 14 sifat kaunuhu qadiron hartosna bukti Allah anu kawasa ari lalawananana nya eta sifat kaunuhu ajizan hartosna bukti Allah anu apes ari dalil aklina nya eta annahu lau kana ajizan lam yujad sayi'un min hadihil makhlukoti ari dalil naklina nya eta innallaha ala kulli sayi'in qadir. Kartos deh. Nah,
14. Oh. Pas dalilna tingali nu dina sifat kudrat gitu kan. Ya. 14. Ya. Allah anu kawasa akli heula ari dalil aklina ajizan. Inna Allah ala kulli syai'in
Dina kaunuhunanya 14 sifat kaunuhu kodiron kaunya sanes kau tapi kaunya 14 sifat kaunuhu kodiron entek ya sifat kaunuhu kodiron bakal kagum ya obsarangra 14 sifat kaunuhu kodiron hartosna bukti Allah anu kawasa arilalawananana nyaeta sifat kaunuhu ajizan hartosna bukti Allah anu apes ari dalil aklina nyaeta annahu lau kana ajizan lam yujad syai'un min hadihil makhlukoti ari dalil naklina nyaeta innallaha ala kulli syai'in والله أعلم بالصواب.